Mago, kuasa aing ya kidul, kuasa aing pangakana DP hana pasar. Kasasamah ini. Nyanung harti patokana nyaah kadini batu cing nyaah kadini sorang. Mandang kadini batu cing sarang mandang kadini sorangan eka sila hiji dan sila dua anu mau bisa bisa. Beli. Ayo lupa tilu. Persatuan anu gembelang. Persatuan ini nyaita ngahiji diri yang udah terlahir kaulah ingat pribadi kaulah ingus daulang teh kudu sadar ulang teh hidup di katuh di lingkungan ini di lemah cari disarahkan meren yang kembali lak ngurang ulang oke berkata ditingatin punya pemawak tinggalan yang akan dikubur cerita dan dia diraku dan untuk erik hartina teh teu bisa nyukurkeun kana nikmat urang hirup di ilmu cai nu sakit syukur. Jadi eta nu katilu teh ngeunaan kasadaran warga nagara, kasadaran berbangsa, kesadaran individu sanjaya bina eta anu saruh ka abdi ka nagara Amerika. Paye nu kaopat. Kaopat mah nya eta ngeunaan perwakilan aya di leungeun permusyawaratan perwakilan jadi urang teh aspirasi teh diwakilkeun ku wakil-wakil urang anu aya dina leuweung kedaulatan. Jadi hartina naon rupa hal urang aspirasi teh saenyana saestuna aya anu nampung aing ngawakilan urang karena aya di dewan di ditu. Anu dipercaya teh anu dipilih urang aya gemblok kan kadang-kadang urang teh aya keulina pemilihan teh nyolong aya teh dicolokkeun teh wae. Si Kakang nomor hapana bara? Si Kakang. Kobong geus jadi. Aing sameme pemilihan mah pansuk pamimpin teh sok wolot. Bara ratur pan pamasyarakat teh ucap aing hiji aing mun aing kapilih bakal gede-gede. Bakal mun kapilih aing bakal gede-gede. Ada cukup lama kecicing di kawasan kecicing, ya ada nawa-nawa di kahyangan kadang-kadang pohok raya, kadang-kadang proyek-proyek kereta lain kita pokokin karena jalan madrasah impres di sekolah kalau di rotul karena sakut dan baru kita kecicing ke selang-selang. Terus lagi lima pohok, ngodok tuh. Tah ieu teh anu kaopat sabar teh masyarakat tersendatan antara masyarakat nu dihadapkeun dulu. Gejolak sosial teh tah di nagara amar tapi aya nu kitu. Di nagara amar sama sagala naon anu aya padua patalijin kaperluan sifatna umum ke masyarakat eta nu ngaranan wakil urang leuwih cenah heulang. Adem jeung tentrem teh aya pakia-kia rias politika teh di ditu mah hiji. Naon rias politika teh? Rias politika teh yudikatif, eksekutif, legislatif. Tah sedekeun ceuk kali patokan eta lain kudu si asah, si asuh, teu si asi, si hoyong eta teh lain keur urang lain keur masyarakat deuteung kudu si asuh, si asah, si asi. Masalah kuduna urang mah sunah. Anu wajib masalah anu diluhur tadi. Nu kudu si asuh, si asuh jeung si asih teh rias politika, yudikatif, eksekutif jeung legislatif kudu ngahiji. Lamun eta sirih, sigeul, eta parasea bingung urang saha masyarakat mah mana anu kudu dituturkeun. Nu kalima kaadilan sosial. Tapi kalimat teh kawatraan. Abi abdi teh sakaemut isi abdi dasar sering maca. Dina adalah adil adlan hartina teh mateng jeung saimbang. Kudu luyu jeung proporsina ibarat budak boga budak lima. Pamulunan umurna ge beda-beda. Lamun budak hayang sapatu lima anana nah kudu dipamerikeun sapatu ukuranna teh sarua. Pagi itu nu gede dipamulikeun ngan ukuranna diluyukeun jeung ukuran suku. Tak anu leutik ke sarua dipamulikeun sapatu teh ka dieu kudu dijaga bapa.